rek jero mah. Alah iya komedo iya itu torpedo nah nu kitu pode aing torpedo aing nu mere bedak ka aing bedak teh mah hanut beye aneh pan ngae bedak beye asaan teh ku aing hasem aing porti ucing we taplokeun ka aing kos kieu geuninganan. Nah, kayaknya. Nah, juara memblok karena punduk. Nah, kayaknya torpedo tah. Mari mau ku aing gencet teh ku botol. Botol dan melendung. Kawas cepi ya di tukang itu teh. Nanaonan cenah. Bener cepi ya. Kokoloteun, obat kokoloteun aing nyangan obat. Oh, kabeneran ya, kabeneran ya. Dah, kabeneran euy. Ece, Sia dewa naon sih? lain sia di wae wing aya perlu ke ece. Eta ceuk naon? Ya aing anu mere bedak, ieu teh di ambuan teh bu hasem. Tai ucing bener ce. Nyaho aing teh nyaho. Cenah aing kamari nanyakeun ubar kokoloteun aing. Iya. Kala dibere eta. Dibere naon? Cangkang jeruk Bali. Ya ilah. Ieu cenah ubar kokoloteun mah ieu cangkang jeruk Bali. Di kumaha cenah teh? Dijieun mobilan cenah. Oh, di pas budak itu. Budakeun bener ce. Goblok. Bener ce. Manya jang naon ieu cangkang jeruk Bali dijieunkeun mobilan. Da sabenerna mah cuma ditempo digigir di hareup mah ce. Teu kudu make obat kokoloteun ce. Make naon nya? Nya emang ojo geus kolot we geus waktuna gitu. Ye, nyanya hayang kos artis glowing tadi nama kos artis di TV. Tah, lamun gitu kabeneran ce. Naonnya? Babaturan uing itu pan mana digawe di rumah sakit. Heeh. Keur promo cenah rumah sakitna. Promo naon? Eta promo operasi plastik. Eueuh di sini ya gitu. Operasi plastik. Heeh. Ih, aing pengalaman geus pernah aing. Oh, heuh gitu. Ih, aing cari tanah harita mangkat ke rumah sakit. Heeh. Terus Aing datang ke dokter bedahna. heeh. Mau apa cenah ibu ke sini? Coba Mau cerita gitu. operasi plastik, dokter. Heeh. Gitu. Terus? Oh ya udah kita periksa dulu cenah. Oh, Aing diperiksa dibawa ke dulu. kamar. Oh. Diperiksa aing dibukaan. Terus Di kamar cek dokter teh, wah maaf ibu cenah. Ini mah plastik semua cenah. awak gaji teh gitu. Oh, kain. Ya bener itu emang bener dokter ce. Itu hidang siapa disangka aing nah manekin. Manta gaji mah tong deketin jeung pirunan ce, jeung durukan maksudnya teh. Ambe kunang kitu. Nya bisi pewot, mewot depan pasti kabeh gaji malakna. Goblok teu hidang sia mah. Aing Gitu, kuat Ce. nyeri hate. Ya tuh kudu nyeri hati kudu ngarumah sakeun atuh ce. Sia rumah sakit mah teu hidang. Lain gitu, ce nu kudu ngarumah sakeun awak. Dokter aing carekan we harita oge. Nya geus saeutik sanggup pas ya cing teh. Oh. Ibu cenah maaf ya kalau mau operasi plastik mah kalau ini cenah kalau bisa mah jangan ke rumah sakit. Ka mana cenah? Gitu. Ka mana cenah ce eta? Ke jalur alternatif aja cenah gitu. Jalur alternatif maksudnya kumaha teh ce? Heeh teh. Gua dibawa ka mananya dok cing teh. Eta cenah bawa aja ke tim bedah rumah Ye, cenah. bener ce cocok pisan teh ce. Hah? Cocok. Bener. Tuh hidang sama cocok cenah. Da cek wingi titah kitu nyarankeun teh ce. Paling Emang ge. banget aing di tembok, tuh di tembok ditaplokan semen. Heeh. Tuh hidang. Jadi kumaha ce? Arek mah milu mah. Dulu ka mana sih teh? Eta ka rumah sakit uing babaturan teh ya, keur promo. Bung aing geus eta kayaknya bisa disuntik ah. Ye, ye, meupeung ayeuna plastikna keur loba ce. Hah? Meupeung keur loba plastikna. Plastik naon eta? Plastik imbusan. Tuh hidang sih mah yang tinggal ayot banget aing. Ye, Kena nya banget mo. aing ieu we GI. Di itu naon ce? Celak, kena teh cayan wae umut impisan. Gampang timbang tinggal dipoekeun atuh ce. Dipoekeun emang aing ranginang baso dipoekeun Ye, teh hidang mah. sia mah. Jadi supaya glowing ce. Jadi ce teh supaya aya teu kokoloteun teh geuningan kos kitu. Lem kertas ya tuh hayang glowing mah banget sia sugan. Power ieu banget uing. Heeh, sia. Nya uing mah teu kudu atuh ce uing mah budak keneh. Budak kene tuh hidang sia. Ya heueuh ce atuh tahun kudu di permak mah di permak ce, di permak.
aing kamari ge ulin ke tempat wisata ka ditu. Ka mana? Ka non teh ngaranna teh museum. Ka museum. Oh, aing keur ulang-ulang nempuan koleksi museum. Terus Daratang budak SD ka darinya. naon eta teh nanyakeun ke nanya apa kumaha? Lain aing dicatat geuningan. Dicatet. Heuh, ku budak SD teh ditulis disangka aing koleksi museum sarua meureunna kos di dinya. Ye. Ya bener, Cek. Eta budak bener berarti gitu mah. Dan bener aing kesel. Hadena aku arek di sentakan teh mah. Tapi So, kalau naonan nulis aing. terus cek budak ada guruna datang kan ada Ngabejakeun. anak-anak cenah jangan ya. Jangan, ini mah manusia gitu. manusia cenah bukan Gelo. koleksi museum cenah. tapi bener, Aing Cek. disangka koleksi museum goblok rek diuapkeun teh nama budak teh gitu. Tapi aya budak mah da emang can boga salah, Cek. Jadi budak mah murni, Cek. Emang bener budak itu budak mah tara salah gitu. Maksudnya si aing disaruakeun jeung jelema zaman purba Ya na. sebangsa nih gitu. Eta mah kuat dicarekan teh guruna kuat minta maaf hadena teh. Oh, Cek gitu. Ya ibu cenah mohon maaf ya anak-anak mah enggak tahu cenah. Oh, anak-anak mah enggak tahu ibu Aing kesal tuh dah oge ceng teh. Ibu siapa namanya? Cenah nanya. Mm. Ceng teh aing Cepia. Ceng teh. Wah, nama Latin ya cenah. Bosak pajarkeun nama Latin. Ya sesuai bener aya daftaranna Goblok. juga bener di itu ge. Sok aing mangkat teh keluar ceng teh. Aing ngalaju film ya harita aya bioskop. Oh, lepas aja film gitu tas dicerekan ku budak teh. Oh, aing kesel. Aing menang duit di mana coba? Nang di mana gitu, Cek? Eta guruna ku copet dompet. Ngaliuk teh kan itu main mangkat cokot teh. Cuman Aduh, sebal aing. kala. Iya ngomong-ngomong, iya ka mana Ciput ya? Hah? Oh, Ciput ya? Ih, di jero di ditu di imah. Geuning kunaon dibuka. Ye, aing arek. Eta mah Oh. cetan torpedo dina irung. Naon torpedo teh? Torpedo anu Eh. cing pelendung teh. Komedo meureun. Hah? Komedo meureun. Ih, komedo mah nu ngegel teh siga Ai. cak-cak, siga kadal. Yeay, oi ngomong aya kos Kayak batur. Komedo nu gola da teh eta. Eta mah komodo. Aya kos komodo gitu. Sia, kos ngomong teh dang sia mah. Gelo teh. Aing pode ditu tiung etana jeputna di Oh, jero. supaya terlihat lebih muda gitu maksudnya mah meureun Cek. Lain terlihat lebih muda goblok aing tadi tas mandi. Oh, terus mandi. Oh, Oke. sok mandi oge. Masuk ke lebu. Tayangmu meureun cuma. Sama teh hidang saruakeun jeung undur-undur aing. Saya salah sia ge enggeus Nyalain gitu, Cek. Jadi uing mah aing ngomong jadi kumaha fakta, Cek. Uing mah tara ngomong ada jadi kumaha kaayana mun kitu nya kitu diomongkeun ku uing gitu. mah kayaan. Ya, heuh. Kayaan sia teh kamiskinan tah. Ye, eta mah kakayaan meureun lain kakayaan beda, Cek. Kaayaan jeung kakayaan beda teh, Cek. Aing karunya kamari aing pan saya pernah ulang tahun teh. Uing mah tara, Cek, tadi ulang tahun kan, Cek. Sia Tara. mah aing baheula sakali-kali da keuletik. Oh, sok gitu, Cek. Keuletik Oh, pernah? Heeh. Kumaha. Aing teh ulang tahun. Aing da unu ingeteun teh. Bener, Cek. Aing ngelililinna sorangan. Emang geus aya lilin teh aya lilin mah? Nya aya ti baheula ge. Oh, semua tuh pakai colen, Cek. Tuh hidang kumaha hayang kahemos banget sia. Terus kumaha terusna? Eta mah aing meuli lilin, tunda lapisin. Heeh, kela. Pisin. Pisin eta piring leutik. Oh, piring leutik. Mah ngalaman Nah, lah. jadi kudu omongkeun bisa nu teu nyahoeun, Cek, pisin teh naon Aing gitu. make piring leutik Heeh. ieu aing ka inu aing teh yang maksud teh lamun aing mukakeun panto teh kitu tah. Heeh. Aya lilinan induk aing teh Lilin. aing teh nyahoeun ulang tahun gitu. Heeh, ngarti mun nya kolot mah nya. Oh, aing teh kieu we kaketrok ka inu aing teh jam 12 peuting. Heeh. Eta inu aing teh muka, "Hah, Oh, cenah bikin naon?" kejutan gitu. Heeh, cenah naon teh make lilin piah cenah. Heeh. Ieu mah uing ulang tahun mah uing rek niup lilin. Heeh. Aing dicarekan. Geuning? Ye, entong ditukus ya cenah. Heeh. Keun bae lilin mah ka dieu ku mah dijagaan. Njung we mengidar cenah ka ditu nguriling cenah. Kela. Menang-menang sabas koma tuh cenah. Cek teh tangidar, Cek. Heeh. Oh, disangka naon Cek geuning tangidar? Nyao disangka babi ngepet beun aing. Gitu. Goblok. Tamplokeun lilina. Ambek aja gitu. Kesal aing. Mun jelema mah ambek meureun nya. Oh, aing langsung mangkat teh ka Antartika ka ditu. Ka Antartika. Heeh, si Tika dia diantar ku aing. Ye, Cek kadang ngacapruk. Si aca aing ya. Mun sore. Ini ka mana ini, Cek? Ini ka rumah sakit ya? Yang di Jampe. Makanya ke rumah sakit di Jampe. Oh, nya aya sarua dukun aya, Cek. Di Jampe supaya lebih tambah ke rumah sakit. tambah. Jadi mau ambil jeung mah. Jor we ah. Ih, aing geus mah di aja mah. Tuh benar ngajang aja sih. Ke mana tuh?